Pohon kayu daunnya rimbun, banyak bunganya serta buahnya. Cuma panjang umur kalau tidak mau sholat, percuma panjang umur kalau tidak mau ngaji, percuma panjang umur kalau tidak mau sodakoh. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka. Bukan kita bisa ke sini, tapi Allah takdirkan kita bisa ke sini. Bukan kita kaya, tapi dikayakan oleh Allah. Bukan kita pintar, tapi dipintarkan oleh Allah. Bukan kita segalanya, bukan kita berjaya, tapi diberikan titipan kekuasaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya kalau saya ceramah suka pantun, nanti jawabnya cakep. Tapi nu semangat atuh ya, walaupun sampai jam 3 siap, sampai jam 3 siap, sampai jam 4 siap, bener jam 4 siap. Nah, di dia jam 4 orang mah udah balik. Siap tidur. Daun salam dipetik di pohonnya. Mudah-mudahan yang jawab salam banyak duitnya. Tuh kencang teh kalau duit mah. Dasar mata duitannya. Tapi halus mata duitan daripada mata belekan gitu. Mudah-mudahan yang jawab salam termasuk golongan orang-orang yang Allah selamatkan dunia wal akhirah. Ya Rabbal. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim, thumma radadnahu asfala safilin, illa alladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim, habibana wa syafi'ina wa karimina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana. Allahumma nawwir qulubana. Ya Allah, ieu jamaah teh caricing wae didoakeun teu amin-amin acan, pelit koret meregehes. Bu, Ibu, masih ada niatkan kita ke sini mau ngaos remesan saeutik. Niatkan ke sini kita mau ngaji. Ini kajeun supaya harudang we ieu mah. Itu mohon maaf tanggung jawab yang sangat berat, ngahudangkeun anu tos sare, anu tos tunduh, suruh ceramah jam 12 peuting, 12.30, coba itu. Sarua jeung mere asi ka bayi nu keur nundu, sami masihan asi kanu bayi anu nuju kul asup moal, masuk moal ta air susu moal. Ah, kudu dikumahakeun berarti ngajina ngaji anu teu bener ieu. Ditasareuri urang nyaranyi leuh. Maka niatkeun ka Allah Subhanahu wa taala urang ka dieu kumpul walaupun tunduh, walaupun pegel, walaupun atel anu bari gagaro aya. Oh, Aya nu bari nyanghunjar aya. Kajeun teu nanaon, yang penting niatna ngaji. Aya nu bari mikiran hutang aya. Wah, kenceng ieu mah. Kanu hutang we pang kencengna. Ya bae, urang mah minta ka Allah Subhanahu wa taala nu Maha Kaya. Nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala, Rabb gampilkeun abdi mayar hu zikir nu seueur. Ya Goniyu ya Latifu ya Goniyu ya Latifu, ngan kade nundutan salah di ngawiridna. Ya Goniyu ya Katipu ya Goniyu ya Katipu, tungtungna mah katipu malulu. Da ngajina sararek wae jam 12 peuting atuh. Ya. Baik, walaupun urang sadayana dalam kondisi lelah, ngantuk, Allah yang Maha Melihat ningali ka urang sadayana, niat hate urang sadayana, maka niatkeun urang ka dieu bade ngaos. Mun urang ngaos ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, nu ngaminkeun lain urang sadayana tapi malaikat-malaikat Allah mendoakan, mengaminkan doa-doa kita. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar. Eta we nu gampil doana, entong panjang-panjang, apalagi nu salah. Oh, doa ngaji nu tadi disebatkeun ku kiai pas datang dongkap ke majelis taklim ke masjid, naon doana? Bismika Allahumma ahya wa bismika. Doa naon eta? Pantesan ngajina sarare wae. Nyuhunkeun ka Allah hate nu murugul, hate anu teas, hate anu merekedau ban ngei. Kan kadang-kadang hate nu rusak, nu hate nu bandel mah dibejaan ku ustad malah ngambek ka ustad. Ustad teh heula da belum tentu ustad ge asup ka surga, malah kitu. Di ditu ieu mah, di ditu jauh di ditu. Oh, sarua di dieu sarua. Masya Allah. Apa di dieu pamawana ya? Nyuhunkeun ka Allah, ya Allah, jadikan hati abdi, abdi kita semua, mudah-mudahan hati nu mampu menerima hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadratil mukarram wal mukarramah, para alim ulama, asatid wal asatidah, hujjaj wal hujjajah, wabil khusus pun guru pribadi Bapak Kiai Haji, disebatna ajangan solihin tapi namina beda eta. Landihan juga nama kiai. Apunten abdi ti Karawang nepangkeun nyuhunkeun mudah-mudahan jadi nilai kasayan ka urang sadayana. Mohon doakeun abdi mudah-mudahan komah, Masya Allah tinggal. Mudah-mudahan kiai besejarnya panjang soalna sehat walafiat, dipaparin kekuatan istiqomah dalam dakwahnya. Atur nuhun tadi ilmuna, Masya Allah tinggal. Wabil khusus sesepuh-sesepuh di dieu, para alim ulama di dieu, para kiai di dieu, pada dzurriyyah. Masya Allah, haul akbar yang ke-118 Mama Gunung Kuda. Masya Allah, tos teu aya secara jasad tapi masihan manfaat terhadap yang masih hidup. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Jangan kalian ngomong, jangan kalian bicara kepada orang yang meninggal di jalan Allah Subhanahu wa taala amwat, maut. Jangan. Bal ahyaun, mereka itu hidup, diberi hidup oleh Allah Subhanahu wa taala. Buktina ayeuna ieu Masya Allah teuingan masihan manfaat ka urang sadayana. Mudah-mudahan ya almarhum almarhumah sadayana, wabil khusus salam ta'zim pribadi. Assalamualaikum, assalamualaikum. Dan zuriyahnya yang masih ada bagja, gaduh sepuh soleh, gaduh sepuh insya Allah waliullah, gaduh sepuh janten contoh suri tauladan buat kita semua. Maka nilai kebaikan itu yang akan mengangkat derajat manusia. Yang pertama iman, yang kedua ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mudah-mudahan kita semua termasuk golongan orang-orang yang ittiba kepada ajaran beliau dan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, pada aparatur negara, masya Allah, taingan yang tidak mungkin satu-satunya saya sebut, masya Allah sudah pada kemana itu ya? Ya, pokoknya mah ku abdi dari Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan, sadayana pribadi hormati dan mudah-mudahan termasuk golongan orang-orang yang istiqomah dalam dakwahnya, mengajarkannya syariat agama Islam, insya Allah menjadi ladang ibadah buat kita semua. Dipercepat saja. Yang pertama tasyakur bin nikmah, ya, kita semua dalam kondisi sehat walafiat. Di mana mereka yang sedang terbujur di rumah sakit ngajerit ke Allah Subhanahu wa taala, pengen jika kita, pengen seperti kita dalam kondisi sehat. Taruh sama ibu bapak yang lagi sakit di rumah sakit, hayang seblak lain, hayang bala-bala lain, hayang baso lain, hayang naon, hayang cager. Apalagi kalau Allah Subhanahu wa taala uji dengan rasa sakit, makanan yang enak dikasihin kepada orang yang sakit rasanya pahit. Dikasih opor ayam rasana, dikasih sop ayam rasana, dikasih sayur paria rasana. Ya, paria mah pahit. Dicabut ku Allah Subhanahu wa taala nikmatnya rasa makanan. Allah berikan kesehatan kepada kita semua. Nu kadua, tasyakur bin nikmah, urang sadayana panjang yuswa, dugi ka ayeuna bisa napas, dugi ka ayeuna bisa ngasaan tuh marangi di ditu aya tuh, masya Allah. Tuh belah ditu tuh aya bihun, aya naon. Tadi abdi di dinya mah teu aya geuning teh. Ngahaja pisan ka urang teh, urang wae belah ditu kadang-kadang wah. Teu disuguhan urang. Teu kajeun kedeung nungguan moal ngadoa. Ya. Panjang yuswa, panjang umur, tasyakur bin nikmah. Kenapa? Karena mereka yang sudah terbujur kaku di alam kubur sebenarnya ngajerit ke Allah, Rabb, balikan kami ke alam dunia. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Jeritan mereka seperti itu, Pak. Hayang balik deui ke alam dunia, arek naon, arek arisan, arek mancing, arek goes, arek pasea, arek judes, lain. Fa as-saddaqa wa akum minas solihin. Rabb, balikan kami ke alam dunia, kami ingin menjadi orang yang soleh. Maka percuma ibu bapak panjang umur kalau tidak mau sholat. Percuma panjang umur kalau tidak mau ngaji. Percuma panjang umur kalau tidak mau soda. Percuma panjang umur lamun koret kaus. Benang ilmuna. Sepohon kayu daunnya rimbun, banyak bunganya serta buahnya, walaupun 1000 tahun kalau tak sembahyang gunanya, walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang. Sekali lagi biar hararuda. Sepohon kayu daunnya rimbun, ya banyak bunganya, walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang gunanya, walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya. Percuma panjang umur kalau tidak mau sholat, percuma panjang umur kalau tidak mau ngaji, percuma panjang umur kalau tidak mau sodakoh, percuma panjang umur kalau tidak mau beramal soleh. Maka bersyukur kepada Allah, Allah takdirkan kita semua, Allah gerakkan. Bukan kita bisa ke sini, tapi Allah takdirkan kita bisa ke sini. Bukan kita kaya, tapi dikayakan oleh Allah. Bukan kita pintar, tapi dipintarkan oleh Allah. Bukan kita segalanya, bukan kita berjaya, tapi diberikan titipan kekuasaan oleh Allah. Masya Allah. Baik, bahasan sudah disampaikan semuanya. Paling ada banyak anak santri di sini. Saya dulu ikut sama pun bapak, sama pun aki, ikut sama santri lah. Ikut sholat di giribig seperti itu tuh. Ya, dulu giribig musola nah. Ada imamnya jenggotnya panjang juga pribadi. Ya. Lama banget sujudnya sampai meneteskan air mata. Ari sugan teh ngadoa sedih si horeng teh kajepit giribig ieu jenggotna. Ditingali teh sugan teh ngadoa lama da giribig coba tuh bambu digeprek kajepit arek hudang kajepit kajepit. Ayo coba. Dan lain Allahu Akbar nyebut apa tuh jeprut aduh Akbar gitu. Hiji deui aya ustad teu make calana ngiluan tahlil. Nah tahlil atau anggus-anggus la ilaha illallah la ilaha illallah meneteskan air mata si horeng teh kajepit etana teu ngartieun budak tuh. Wah, sok gajah kajepit moal teu reumbay cai mata tuh. La ilaha illallah la ilaha illallah. Kenangan santri mah apa resep kenangan santri mah Pak? Masya Allah teh ya. Tuh digiribig tuh Pak, makanya tadi abdi kokoet kieu we. Wit kejepit moal ya. Itu ah. Masya Allah teh ya. Maka dengan ilmu Allah akan angkat derajat manusia. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi. Ustad nu pinter bisa menang berkat anu gede. Ustad di ditu ya, lain di dieu ieu mah. Da sudah diwakilkan berkat mah ku kiai eta ku ajengan nya. Tapi ustad ketika tahlil gitu Pak, tahlil ya, la ilaha illallah, sudah dibagiin berkatna. Berkatna salah kanu jemaah itu lain ka kiai, pinter atuh kiai mah. Tadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, encan dipindahkeun di wae eta berkatna ganti la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pinter kiai mah supaya tong salahan berkatna. Ayo. Apa Lesti, apa Lesti Kejora, apa? Anu nyanyina kumaha coba? Kecoa. Kecoa. Lain naon? Kejora. Trending topik sedunia nomor 1 ayeuna. Diangkat derajatnya oleh Subhanahu wa ta'ala ku naon? Ku ilmu nyanyi. Tah ayeuna urang hayang diangkat derajat dunia wal akhirah dengan ilmu, fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi, dengan ilmu. Gampang atuh dengan ilmu, Pak. Ya. Bawa harta banyak barabe. Belah dia barabe, belah urang dia barabe, bahasa Sundana naon nih barabe teh? Ribet. Tapi lamun bawa ilmu gampang. Ringan, luas dan luas. Emang nih ngahudangkeun jamaah jam 1 12.30 emang teu hese gitu. Kudu bisa seuri. Dengan ilmu. Tah, jika dangdut ieu. Oh, peureum hudang naon caang poek jiga dangdut. Nya. Bu, Pak, dipercepat ieu mah hayangna mah da naik teh jam 9 jam 10 supaya seger keneh. Ayeuna urang percepat. Maka Allah Subhanahu wa taala ada harful istisna, semua manusia rugi. Illa kecuali yang pertama amanu, yang kedua wa amilus solihat. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa taala man tala umruhu wa hasuna amalu. Percuma panjang umur lamun tidak mau ibadah, tidak mau ngaji. Mulai ayeuna usi wa yakum ajmain, sok benerkeun salatna, benerkeun ngajina, benerkeun bacaanna. Aya di daerah ditu jauh ieu mah di Karawang di lembur abdi. Bacaan salatna aduh belajar cepet pisan ya, bismillahirrahmanirrahim waladhdallin. Aduh teuingan aya aki-aki ya langsung pingsan eta. Ki kunaon puyang ki eta ngudag-ngudag imam cenah teu kapanggih cenah teu kaudag gitu, masyaallah teh. Benerkeun bacaanna minimal jiga Sudais atau Abdurrahman Sudais nya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, teuingan menggetarkan tidak? Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kan rawas kana manah teh, kanu hate teh ngunaheun basa Karawang. Walaupun panjang saeutik, punten bahasana rada kasar, da abdi mah makhluk kasar, lain makhluk halus. Ya, ya makhluk kasar ya. Rada kasar punten ka Karawang mah heuras, genggerong orang Karawang. Tapi hatena leuh. Sok benerkeun bacaanna, entong buru-buru. Belajar ka ustad di seueur ustad di dieu.